hanya ada di Radio Cakra, konser dangdut Melayu terbesar di Indonesia tahun ini, The Dikdut Festival Sayang. Menghadirkan Siti Badriah, Wali, Nela Karisma, Imei Mei, Bungsu Bandung, Ria Fitria KDI, Rita Tila, Nila Bintang Pantura, Tatang KDI, EF Asmara Bintang Pantura, Lala Kayang Bintang Pantura, Yayu Asmara Bintang Pantura, Ria Batik Bintang Pantura, Rina Apriliana, Gina Mojang, Orkes PSK, Klub Dangdut Racun, Suara Jurang 80, Dora Dori, Tuma, dengan musik pengiring, N25 Studio. Dapatkan tiketnya seharga Rp25.000 sudah termasuk produk sponsor dan berkesempatan mendapatkan grand prize paket umroh. Tiket bisa dibeli di Radio Cakra, Jalan Jurang nomor 80 Bandung, dan pembelian tiket online melalui Gotix dan loket.com. The Dikdut Festival Sayang, Sabtu 15 Oktober 2022 mulai jam 2 siang sampai jam 11 malam di lapangan Lanut Sulaiman Kopo Bandung, dipersembahkan oleh Deterjen Sayang dan Kopi ABC Susu. Baraya Cakra, parantos waktosna. 80,5 FM Radio Cakra, medangkeun dongeng Sunda Dora Dori. Simkuring sapara kanca, ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Si tanggang anu sapasang leungeuna geus nyekelan sapasang pesona, harita musirkeun panetepna ka si Rawing beritus carita. Kau jangan dulu besar hati, Rawing kau. Macam-macam pula kau, ah. Aku memang harus maju bantu kawanku si Guntoro, bah. Macam-macam pula kau dapat memenangkan pertarungan ini ketika harus menghadapi dua orang lawan sekaligus. Kau tak akan selamat, Rawing. Ya belum tentu atuh eta tongeng, tongeng tangang. Cantang tu kuring ayunan dua orang lawan sekaligus terus bisa dibinasakeun. Apan kuring ge masih kene hayang salamet ari tangang. Jadi jelas ah bakal ngabela diri sakuat tenaga, bener teu? Sok ah torok gunakeun de ilmu brojol. Anu kacangking gulunya teh naon borojol nolol. Bungedan. Kuy ora ketun. Jangan menyesal, Rawing. Bengko uripmu sing bakal mabur. Nyawa wu akan melayang, Rawing. Awas, brojol geni. Heya! Curela cilung. Guntoro miheulaan maju narajang. Curela cilung. Si tanggang milu marangan kana panarajang na Guntoro. Moka mun segelain si Rawing anu jadi lawana tangtu we bakal kawalahan. Mangsa ngayonan dua orang lawan sakaligus saperti kitu. Anu masing-masing pada mibana kemampuan ilmu silat anu teu bisa dianggap enteng. Tapi si Rawing geus nyangking ilmu panca tunggal. Henteu ngarasa gempur atawa sentar dina ngayonan dua orang lawan sakaligus. Harita si Rawing saiga diri pikeun ngimbangan panarjang dua urang lawana ngagunakeun ilmu pancering bumi. Leungeun kenca diisi ku kakuatan ilmu pancering banyu anu ngandung kakuatan hawa tiis. Jeung leungeun katuhu diisi ku kakuatan ilmu pancering geni anu ngandung kakuatan panas. Mangrupa kakuatan gabungan anu dibarengan ku kakuatan talaga lapisan si Rawing anu meh tepi kana puncakna. Kadatangan dua panarajang lawan anu silih susul, harita mampu dibendung ku si Rawing. Satiap gerak panarajang jengen, jeng parobahan tata gerak lawan bisa kabaca ku si Rawing. Antukna Guntoro jeng si tanggang, taya mampu ngasupkeun panarajangna kena kana anggota badan anu jadi lawan. Sauhiuk husdak duktas. Panarajang Guntoro dipendung ngajadikeun Guntoro ngadalik deung bener ka tukang. Seut hus.
Samaran sapasang peso panjang si tanggang. Seut hus dagas. Sapasang peso panjang si tanggang teu bisa kena kana sasaran. Samemeh ngadalikdeg mundur ka tukang ukur geseh waktu sababara detik. Harita sapasang leungeun si Rawing pilih genting hantem kana dadana si tanggang. Hiuk jebrot das. Hiuk jebet das. Wah, sakit mah. Alamak. Aduh. Heh. Sikang tahu. Si tanggang ngegeronahan ka nyeri bari ngacengkang ka tukang. Meh-mehan rubuh ababengkang. Si tanggang kancang mancukeun kuda-kudana. Dua sukuna katinggali ngegeleter. Guntoro jago bromo ngegeter hatena. Kaget pacampur jeung rada sentar hatena. Sabab si Rawing sanajan dihurup ku dua urang tetap mampu ngabendung panarajang dua urang lawana. Guntoro hatena mimiti kaancikan ku perasaan sabil. Ningali kahebatan ilmu silat anu jadi lawan. Tapi kangaranan diperhatikan ku tuan pandebur. Maneh nak mung ari kudu nepikeun ka kudu waleh ngaku eleh jajaten kanu jadi lawan mah. Guntoro jago bromo akhirna nangtukeun sikapna. Pikeun ngagunakeun jurus pamungkasna anu disebut Brojogeni tingkat pungkasan. Sakujur badana harita jadi ngageleter. Panona pun celik. Beungeutna beureum. Sorot panona jadi semu anu hurung. Sedengkeun si tanggang, si pisau maut rek milu maju deungeun ngabantu jadi setengah hate. Sabab ngarasakeun ka nyeri dina lebah dadana. Anu sakapeung panas, sakapeung tiis. Alatan kabeunangan ku gempuran panarajang sapasang leungeunna si Rawing. Ningali kaayaan anu jadi lawan bakal ngagunakeun jurus pamungkasna, si Rawing harita nyarita ditujukeun ka Guntoro. Kada, jana aduh ampun si Toro. Sampaian nekat arep gunakan kekuatan jurus pamungkas toh. Betul toh. Apanan eta teh matakal bayakeun ke diserangan Toro. Bumi kuncang ganjing silaku kecerot-kecerot. Sakumaha hebatnya kekuatan panas ilmu Brojol Nolo Brojol Geni. Kuring boga keur antina ye Toro. Kekuatan tiis tapi ari keukeuh wae maksa mah apanan kumaha dinya we eta mah kumaha Toro sakarepmu aku ladini kitu tah. Rawing kowe masih ngerti Rawing wis dadi keputusanku toh arep adu jiwa ngelawan awakmu ora sampah diniaya Rawing terima Brojogeni tingkat pungkasan. Curelat cilung. Guntoro jago bromo maju narajang deui. Sedengkeun si Rawing tetep pancuh dina tangtunganana. Masih ngagunakeun ilmu pancaring bubi. Sapasang sukuna lir upama anu masuk kana lemah. Kakuatan pamungkas Guntoro anu ngandung kakuatan panas harita bantrok jeung kakuatan tiis ilmu pancering banyu dina leungeun kenca si Rawing anu harita ngabendung kana panarajang anu jadi lawan. Sauk hiuk wus tuak tuas jelajes. Guntoro ngabangkieung kadorong mundur ka tukang. Samemeh Guntoro bisa mancu kentang tunganana. Harita si Rawing geus ngacurelat miheulaan narajang. Gempuran leungeun kenca si Rawing anu ngandung kakuatan ilmu pancing banyu anu watakna tiis teu beda ti es salju harita ngahantem kana dadana Guntoro anu keur ngabangkieung ka tukang. Curelat celeng heuk cublot. Guntoro jago bromo ngagero nahan kanyeri. Badana ngajengkang ka tukang anu saterusna rubuh ngababengkang maring lemah. Cengkang kedebut. Si tanggang saman si pisau maut geus teu wanieun maju ngabantu. Sabab dadana karasa nyeri tina salaju bibirna masih keneh
terus ngawai getih anu haleut keneh. Tuan Pandebur beki kabuka matana. Kamampuan ilmu silat Sirawi nyata lain tandingan dua urang pangawal satyana. Si Tanggang datang muru nyampurkeun kalebah tempat Takuntoro anu masih tacan bisa buru-buru hudang. Sedengkeun Manggali jeung si Banteng Wulung daratang nyampurkeun ka Sirawi. Barang geus deukeut si Banteng Wulung anu leuwih teula nyarita. Wah, Kang Ngawing-Ngawing bener-bener hebrat, Untung Kang Burung aya Kang Ngawing-Ngawing datangan kan dieu. Sungka ngejeng bagja antingali Kang Ngawing-Ngawing aya dina kagunggulan Kang Ngawing-Ngawing. Manggali juga menjadikan suka dan gemplong hati ya meningali Jang Rawing Edina keunggulan mah. Dan kebetulan juga menjadikan papagi didi ya teh Manggali dan Jang Anteng. Saya tadinya mah mau apa itu melepungan Kang Jang Rawing gitu ke Jang Rawing. Tujuannya adalah mau membejaan sekaligus mendugikan undangan ti Denjari Sakti gitu. Ngenaan acara hajat lemur Dusun Panembong gitu. Si Rawi ngabagikeun panetepna ka Manggali jeung si Banteng Wulung baitus nyarita. Ya mudah-mudahan we engkeuna waktuna bisa datang ke Dusun Panembong. Apana lainna mah masih kena aya hanca pagawean ge teh. Anu penting mah panan di si Jari Sakti geus bisa katepikeun. Apadan ari geus kieu mah mending marulang dewe ka Dusun Panembong. Wayahna yah kuring teu bisa lilai di dieu. Sok marulang dewe ayeuna namanya Jorela Cidong. Ngan sakolepak jirim Sirawing geus leungit tina teuteupan. Wah, Kang Ngawing-Ngawing, mending ngembung ngobrolan manjang lebar dan ngejeng urang giningan Manggalian. Yakin wahai jangan menjadikan pemikiran yang anting. Ah, hayu urang ulang weh ayeuna mah rek naon cicing lila-lila di dieu. Si Banteng Wulung jeung Manggali terus arini tinggalkeun eta patempatan. Sedengkeun Tuan Pandebur si Tanggang geus teu sempat merhatikeun kana ini sabab keur pada ngabantuan Guntoro si Jago Bromo sina ngoneal hudang. Caturkeun di tempat sejen baraya. Sanggajaya jeung Sancadawu katut Dewi Angrum anu mawa babandan ayumangan ti di lebah tempat anu suni jauh ka lembur leureuh deui bae. Da puguh jauh keneh lampah alui sorang pikeun nuju ka paguron Topeng Laras teh. Ayumangan ti diukeun handapeun tatangkalan. Awak lisaraneukeun kana tatangkalan. Sedengkeun Sanggajaya Sancadawu katut Dewi Angrum dariuk kariung tiluan dina luhur jukut garing. Tiluanana merhatikeun kaayaan ayumangan ti. Sanggajaya nyaringin siri betus nyarita. Sanajan urang ayeuna ukur bisa nyangkalak si ayumangan ti saurang. Lanas anting sakudu ngarti. Nu dibawa ku urang babandan dina waktu ayeuna lain saurang tapi duaan. Dewi Angrum kerung ngaret ka Sanggajaya terus tumanya. Duaan kumaha ke tukang jaya? Duaan jeung incuna Sirawing anu ayeuna masih kene aya dina jero kandunganna. Si Ayu manganti apan geus ka kandungan eta teh. Jadi babaran urang teh sabenerna mah duaan. Sanajan masih kene orok tapi kangaranan turunan kene Sirawing jelas kudu dibasmi sakalian. Ngababa jukut kudu nepikeun ka akar-akarna. Bener teh Sanca? Sancajaya ngaret ka Sancadawu anu deret unggeuk betus nemalan. Bener gitu Kang. Anak saya manganti darah dagingna si Jaka Sinangling. Jadi tetap getih mah kuat.
getih anu aya di jero badan orok anu masih dina kandungan si Ayumanganti sarua jeung getihna si Lawing. Anu matak memang ku dibasmi sakalian. Dewi Anglung lamun sig jalan mah rasa prasanana. Manehna sarua awewe sakuluna mah moal tega ningali Ayumanganti anu geus beuteung anu geus naon teh dibawa dijadikeun babandan. Tapi rasa penasaran Dewi Anglung memang geus henteu jalan. Manehna geus teu ngarasa watir atawa karunya. Mun ningali sasama kaumna jadi korban kegejeman jeung kasawenang-wenangan. Anu penting kahirupan pribadina bisa aya dina kasenangan. Dewi Anglung seuri sinis baitus nyarita. Bungan si Ayu jadi binatuna si Rawing. Kapaksa anak anu masih dina kandungan oge jadi tumbal. Cacakan lamun lain binatuna si Rawing mah manehna cantang tu ngalaman nasib anu seperti kitu. Munseug teu nolak kana cintana Aji Sutra mah meureunan jadi naon teh dahuan lalas anting. Dasar memang awewe bodoh. Sang Gajaya ungut-ungutan bari seuri terus harita nyarita deui. Bener eta kitu Anglung. Anu matak aina karasana ku si Ayumanganti akibat tina nolak cintana Aji Sutra. Si Jaka Sinangling kitu deui cacakan. Lamun teu nganjalikeun hate laras anting mah moal ngarada panas si boga pamajikan dijieun tumbal. Kanyataan mukarandapan memang matak nyeri. Sabab keluarga si Rawing moal aya dina katenangan. Man, Mbah Camani Kang Jaya. Mane nama pasti anu dicangkalak atawa diperena langsung teh. Si Jaka Sinangling jeung Saraswati merenan. Ya sarua we jeung urang ngaduaan. Sabab jelas ari si Rawing mah duka ting aya di mana da puguh apan eueuh di mana oge. Untung Kang Jaya aya pikiran yang kalak si Ayumanganti. Ku cara kitungan urang moal pepesting di mata lalas anting. Dina waktu ayeuna urang memang kudu bisa ngimbangan tindakan Mbah Camani Sakti dina nemongkeun jasa lalas anting. Memang utak kudu kitu Anglung. Mun henteu kitu nganung harti urang geus moal diajaenan deui ku laras anting. Sakali deui ayeuna urang leureuh terus tepi we ka tempat tujuan. Ngaduka teuing jeung si Mbah Camani Sakti geus datang leuwih teula atawa urang anu pangheulana datang. Ari alusna mah urang anu pangheulana datang. Sanca dawuh kabagikeun paneuteupna ka Dewi Anglung jeung Sanggajaya tilatus nyarita. Tapi urang tiluan kudu tetep mikirkeun upama nepikeun ka disalahkeun ku si Topeng Mayit lantaran geus ngalakukeun tindakan lumasar kana parentah ti Laras Anting Wungkul. Sedengkeun urang tiluan geus nyaho aturan atawa katangtuan ti si Topeng Mayit anu memang ukur si Rawing Wungkul anu jadi masalah atawa pasoalan keur manehna. Dewi Anglung milu mairan de caritaan. Tapi Laras Anting bakal tanggung jawab kan. Di mana si Topeng Mayit nyalahkeun ka urang? Tinggal dedetkeun we urang maka Laras Anting. Da puguh memang manehna anu mere parentah. Jadi anu tanggung jawab mah tetep kudu Laras Anting anu jadi pamajikanana. Urang tiluan mah henteu bisa disalahkeun. Kitu ari ceuk pikiran abi mah. Memang kitu jalan pamikiran urang. Tapi si Topeng Mayit kudu bisa kabaca ku urang ngeunaan pribadina. Salah ku hiji pamimpin maehna tetep bakal kasinggung. Sabab lain bae Laras Anting geus ngalanggar katangtuan ti salakina, urang oge tiluan malah kalaka ngajalankeun parentah ti Laras Anting. Sanggajaya ngabagikeun paneuteupna ka Dewi Anglung jeung Sanca Dawuh teuila tulis nyarita. Tenang. Henteu kudu bingung anu cantang tu.
Urusan jeung si topeng mayit lain urusan jeung si topeng mayit lain urusan urang. Tapi tanggung jawabna Laras Anting. Saperti anu dicaritakeun ku Laras Anting. Aduh matak urang henteu kudu salempang. Lian ti eta upama keluarga si Rawing memang geus tumpul. Rek naon anu dilakukeun ku si topeng mayit? Ninak pamajikan sorangan. Mun kulawarga si Rawing geus tumpur, rek disalahkeun pamajikan anak. Malebikeun ka kitu sanca Arum. Aduh matak, tetap tenang. Dina kayaan keur ngalobrol saperti kitu. Ngadadak tiluanting kana jeung laluncatan waktu dahan-dahan tatangkalan luhureunana. Para rotong terus lagragan rek ningang ka sanca jaya jeung sanca dawuh ka Tuteuwi Angrum. Cilong. Tiluanana laluncatan kelebah tempat anu sejen. Tiluanana parancu dina tangtunganana bari muterkeun panetepna ka sabudeureun eta patempatan. Sangga jaya ngaretkan sanca dawuh jeung Dewi Angrum bari tos nyarita. Coba perhatikan eta dahan-dahan tatangkalan uparotong. Jelas lain ku angin. Sabab urang keur ngobrol eueuh angin tarik. Lian ti eta dahan anu parotong. Cukup gede pamuhalan bisa potong ari lain ku angin opa eun ku angin topan mah. Bener Kang Jaya. Sigana bae aya jalma ieu mah anu ngahajang ngalakukeun tindakan anu saperti kieu. Lamun bener tindakan jalma anu ngalakukeunana, hebat ah jelma teh. Sabab manehna boga kamampuan anu memang luar biasa. Sanca dawuh musirkeun panetepna. Dina sikap anu ngandung kawaspadaan bae tos carita. Urang memang kudu waspada. Jalma anu boga kamampuan motongkeun dahan tatangkalan saperti kitu. Jelas lain jalma sambarangan. Sayaga diri bisi aya naon-naon ye. Sangga Jaya boga kapastian. Yen parotong nadahan tatangkalan anu lagragan rek ningang kanu keur ngobrol teh jelas tindakan jalma. Anu mata karita geus nyarita ditarikeun ditujukeun ka jalma anu geus ngalakukeun tindakan ku kakuatan jarak jauhna. Lebih halik kaluar nemukeun diri. Untuk kudu make sesurumputan sagarupa. Kewek bisa ngarti si lain memang hebat. Boga kamampuan jarak jauh anu lumayan. Tapi dewek tiluan lain jalma anu gampang dihina. Kaluar! Sangga Jaya lir upama minuhan sabudeureun eta patempatan. Lantaran nyari tanah. Bari dibarengan ku kakuatan tenaga lapisan. Taya sora anu nemalan jeung eueuh cirim anu nemongkeun diri. Sanca dawuh jadi milu panasaran, manehna terus jadi milu nyarita. Lamun bener Andika ngarasa jadi lalaki. Sokomo upama bener rumasa jadi jago. Henteu kudu make susulumputan. Leuwih hade tembongkeun dari anjeun. Teu kudu boga kalakuan saperti budak leutik. Keluar! Keluar Andika di tempat panyumputan, keluar! Sora sanca dawuh oge sarua ngagunakeun kakuatan tenaga lapisan. Jurelat! Cilung! Aya cirim jalma anu ngajurelat cepet nakeran, muru kalebah balik tatangkalan. Sangga Jaya jeung sanca dawuh katut Dewi Angrum kaget anu lain dikieuna. Ku gerakan eta jalma anu cepet nakeran meh henteu bisa katuturkeun ku kaseukeutan parona maranehna tiluan. Sangga Jaya kadenge ngomong lalaunan. Jadah. Samangkeukeunanya. Gerakanana cepet nakeran teu beda ti kalangkang we yeuh, kalangkang setan. Waspada yeuh. Waspada. Jelas lain jalma sambarangan. Dina lengkah-lengkah suku anu pinuh ku kawaspadaan.
Tiluanana ngalengkah maju ka hareup kalbah tatangkalan anu tadi cirim ngajur ratea. Tacan oge tiulengkah lalempangna ngadadak harita tatangkalan anu dipake nyumput ku cirim anu tadi ngajur ratea harita rungkad. Ngadorok-dok rek ninggang kasangga jaya jeng sancadawuk katut Dewi Angrum dapuguh tatangkalan anu cukup gede oge. Puguh we tiluanana jadi kaget. Medina waktu anu bareng tiluanana lalaun catan nyelametkeun diri muru kalebah tempat anu aman. Korokok, dorok-dok, kubrang. Lahan lebah dinya rada eneur oge. Katinggali ku tatangkalan anu rubuh atau katinggang ku tatangkalan anu rubuh. Curelat, cilung. Cirim jalma anu tadi ngajolat deui bae tapi ngan sakilat pisan geus teu katingali deui. Puguh we Sanggajaya jeung Sancadawu katut Dewi Angrum jadi panasaran hatena. Manehna teu bisa narima kana eta kanyataan. Sabab eta jalma bangun anu ngaheureuyan ka maranehna tiluan. Sanggajaya anu harita miheulaan nyarita susumbar. Si lain montong make jeung pamer ilmu kakuatan sagarupa, woi. Naon maksud si lain make jeung ngaganggu ka dewek? Leuwih hade ayeuna tembongkeun jeung si lain. Untuk lu make jeung ucing-ucingan kawas budak leutik sagarupa, woi. Keluar, keluar. Mun bener jago mah tembongkeun diri si lain. Dewi Angrum oge sarua jadi meureup panas hatena terus milu susumbar. Hei jalma anu sombong. Sanajan bener andika boga ilmu jeung kakuatan anu hebat. Entu kudu make pamer sagala rupa sombong. Lamun memang bener ngarasa jago. Coba tembongkeun diri andika sajelma sombong. Sancadawuk sarua manehna milu kurang puas lamun teu pipiluan susumbar. Jadah urang ajar ye. Untung coba-coba ngahleyan dulu ka dewek sia. Untung make jeung kawas budak leutik sarupa seserumputan. Coba kaluar setan. Dewek moal make kudu sieun sanajan silaing boga ilmu setan oge sia. Tiluanana masih ting jarang tenang tung dina sikap pinuh kawaspadaan. Ngadadak Dewi Angrum ngacerit kaget. Waktu ting pedesak ting sariut sababaraha hiji buah leunca anu ting bretak kana tarang jeung beungeutna. Malah buah leunca teh terus baritu dina tarang jeung beungeutna Dewi Angrum. Puguh we beungeutna jadi basih ku leunca anu harita dina beungeut jeung tarang. Siut huk pedak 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 pedak. Setan! Dewi Angrum gancang ngusap beungeut ku dampal leungeuna bari luak lieuk. Bener-bener ngarasa kaget. Sabab buah leunca henteu kanyahoan ti mana datangna nandakeun eta jalma anu ngalakukeun tindakan teh lain jalma anu sambarangan. Setan! Saha jalma anu geus wani kurang ajar maladongkeun buah leunca kana beungeut aing? Ieu mah bener-bener panghinaan pikeun urang Kang Jaya. Kang Dawuk, panghinaan ieu mah. Urang kudu ngalakukeun tindakan, Kang. Tiluanana masih keneh ngabagikeun panitipna ka sabudeureun eta patempatan kalawan harepan bisa ningali aya cirim jalma. Tapi weleh henteu katingali aya sasaha. Ngan Sanggajaya jeung Sancadawuk jadi beuki waspada. Tindakan anu dilakukeun ku eta jalma ka Dewi Angrum jelas mangrupa tindakan jalma anu punyul elmuna lain jago sambarangan anu bisa ngalakukeun tindakan saperti kitu. Masih keneh keur nitenan kaayaan sabudeureun eta patempatan. Ngadadak Sancadawuk ngalakukeun gerakan loluncatan bari jeung metakeun sapasang leungeunna. Sabab aya regang-regang garing anu ting bresak ting sariut teu beda ti panah we ngarah kana anggota badanna. Siut, siut, kap kap kap, kep.
sanajan aya sababaraha hiji regang anu bisa disingkahan jeung beunang ditewak ku leungeuna sancadawuk, tapi teu burung aya anu lolos sarita kena nancep kana pingping katuhuna sancadawuk. Seucup, kurang ajar setan. Sancadawuk kagolok kaget jeung nyeri. Tiluanana beuki amek jeung panasaran. Sabab eta jalma teh jelas ngulinkeun kamaranehna tiluan. Ngan sajalning kitu teh tiluanana kawilang beuki tambah rasa kakagetna ku kamampuan eta jalma dina ngalakukeun tindakanana. Sancadawuk murengis cengir. Bari nyabut regang garing anu nancrep dina pingpingna di barung jeung Susumar. Kurang ajar. Lamun bener selain jago sababalok, mun bener selain boga ilmu anu hebat. Coba kaluar teh mungkin di Andika sia. Untung kawas budak leutik sakurang ajar. Setan. Sanggajaya oge sarua, tindakan eta jalma teu bisa ditarima sabab jelas mangrupa panghinaan. Mun bener selain jago anu sajati, coba kaluar teh mungkin diri sia. Dewek hayang nyahon ha. Silain bener. Aya kawani atawa ngan ukur bisa nemungkeun naon teh ngabongahan wungkul. Kaluar sa setan. Kaluar sia. Weleh kaya jawaban. Jeung teu katingali aya cirim anu nemungkeun diri. Puguh we tiluanana beuki nambah amek jeung panasaran. Sanggajaya beuki amek harita terus Susumar deui. Silaing bener-bener banci sia kurang ajar. Teteh langan ukur wadinga bobodog jeung sesurumputan wungkul sia. Jauh ti sifat jago sajati. Anu kieu patut hayang disebut jago. Kaluar silaing kaluar. Lamun bener boga kamari jeung pangarti mah sia kurang ajar. Kaluar sasegan. Kakara oge jempe Sanggajaya ngomongna. Hari tating penasati we, batu letik segede-gede muncang. Cepat nakaraan ngarah kana anggota badana Sanggajaya. Kapaksa harita Sanggajaya luluncatan bae jeung metakeun sabasang leungeuna newakan eta batu. Anu sanajan leutik kangaranan mahedogeuna make kekuatan talaga lapisan tangtu we bisa ngabayakeun. Seut kap kap kap. Tapi sanajan bae jeung aya anu beunang jeung disingkahan batu-batu anu ngarah kana kota badana Sanggajaya, tapi harita memang Sanggajaya kawilang kawalahan oge dina nyingkahanana. Ngan Sanggajaya memang luih punjul ajen pangartina. Batan sanjadawuk jeung Dewi Angrum. Satiap batu anu beunang ditewak jeung ditakis ku leungeuna batu-batu teh baheulah nandakeun Sanggajaya memang leuwih hebat tanaga lapisanana. Beuki tambah muncak amarah Sanggajaya ku tindakan eta jalma anu geus ngalakukeun tindakan saperti kitu. Kawilang tindakan anu memang teu bisa dilakukeun ku samarangan jago. Jalah sia. Untuk make jeung loba pamolah, lamun memang si lain boga kawani, coba enak kaluar. Teh mungkin diri sakura ajar. Sarta ijin jajatan jeung si lain sia. Coba-coba si lain buktikan diri, lamun memang boga kawani mah sia. Telila kadenge ayeuna nyarita. Sorana ngandung geteran anu kuat kana hate Sanggajaya jeung sancadawuk sarta Dewi Angrum. Malah maranehna asa-asa apal kana eta sora. Jorelat cilung. Aya cirim anu ngajorelat. Ngalayang lir upama anu teu napak kana lemah. Hampang nakeran awakna waktu sukuna napak pancuh dina tangtungan Sanggajaya jeung sancadawuk katut Dewi Angrum pada ngaranjuk kaget bareng jeung pada ngageter hatena sabab cirim anu datang teh
tayalian ti si topeng mayit geningan. Menang sajongjongan mah tiluanana pada morohok bengong mata si meuteun. Tacan aya anu wani cumarita saurang-urang acan. Masih keneh kebek kurasa kagak, kaget. Si topeng mayit kebagikeun panetepna ka tu jalma anu aya di hareupeunana. Kina sikapna anu tenang harita si topeng mayit terus nyarita. Ilaing tiluan calma-calma anu henteu bisa dipercaya bade ngalakukeun tindakan anu teu luyu jeung aturan. Padahal dewek geus mere katangtuan sing sabae henteu dibenerkeun ganggu ka keluarga Nasirawing. Sabab anu aya urusan jeung dewek teh pribadi Nasirawing. Tapi ilaing geus kumaha make mawa ayu mangga teh sagarupa. Rek dibawa ka mana sia? Dewi Angrum neuteuk antep ka si topeng mayit saterusna harita keneh waktosna.